ngawitan. Allah anu sifat Rahman, rahmat salam ka junjungan Muhammad Rasul pilihan, waktos Nabi diisrokeun, neraka ditinggalikeun, ningal seueur pisan istri nu disiksa rupi-rupi, ari anu kahijina nu digantung teh rambutna, bongan di alam dunyana, teu bisa nutup auratna, ari anu kaduana digantung sareng letahna, nganyerikeun salakina, omong sareng ucapna, ari anu katiluna diikat payudarana, bongan nyusulain anakna, teu saizin salakina, ari anu kaopatna diikat dua sukuna, bongan kaluar imahna, teu saizin salakina, ari anu kalimana ngadahar awak manehna, bongan waktu baheulana, waktu di alam dunyana, ngagelis awak manehna, ditempo lain murimna, sabab sok ngomongkeun batur, ngomong ai batur, ari anu kagenepna, motongan awak manehna, tina gunting narakana, anu kacida panasna, karna dosa manehnana, masyhur di alam dunyana, terkenal ku jalma-jalma, bari jeung dipuja-puja, ari anu katujuna, diikat dua sukuna, sareng kadua leungeunna, dugi ka ubun-ubuna, terus dibelit orayna, sareng ku kalajengkingna, eta kitu siksaana, ka istri tara solatna, oge tara puasana, tara mandi jinabahna, oge teu daek wuduna, waktu di alam dunyana, ari anu kadalapan, beungeutna teh siga celeng, awakna siga keledai, eta kitu siksaana, karna di alam dunyana, tukang ngadu-ngadu domba, ku omongan jeung sikapna,
resepna bohongna tina sadaya ucapan bari jeung teu dipikirna eta teh gede dosana kadung teh di akhirat hari anu kasalapan beungeutna teh siga anjing tukang fitnah tukang ngambek kanu jadi salakina padahal eta dosana kacida pisan gedena maka urang sing paurna kana siksa pangerana ari anu kasapuluh beungeutna teh siga gogong seuneu asupna biwirna kaluar tina duburna eta kitu siksaana kanu sok ngungkit-ngungkitna pamereti salakina tepisan ditarimana dengki sareng iri hate tetaat kasalakina eta kitu di dunyana make urang sing sieuna tah kitu teh siksaana istri nu loba dosana